Bismillahirrahmanirrahim. Paslon ari ieu teh hiji pasal fil haidi barina tetep dina mertelakeun haid. Wanipasi jeung nipas wal istihadoh tijeng mertelakeun istihadoh. Waya khruju sareng kaluar minal farji tina farjina awewe naon salah satu dimain tilu pirang-pirang getih. Damul haidi tegesna ka hiji getih haid wan nipasi jeung kadua getih nipas wal istihadoh tijeng katilu getih istihadoh getih penyakit. Pal haidu maka ari getih haid huwa eta ari tu haid teh eta adamu getih al khariju anu kaluar itu dam teh pisidil haidi dina umuranana haid dina taunan haid. Jadi ngaran hete adamu al-khariju pisinil haidi wahuwa jengari itu sinul haidi teetatis usinina salapan pirang-pirang tahun paaksaro tului lewih loba kaluarna temin farjil mar'ati tina farjina awewe ala sabili sihati netepan kana jalan cager. Aila lilatin tegesna lain karena penyakit balil jiblati balik tak karena watak jiblah. Min goyri sababil wiladati nyatana tina lain sabab ngajuru wa qawluhu. Wa qawluhu sarang aridawuhan muslim lafad wa launuhu. Walau nuhu jeung ari rupana itu hede aswadu eta hideung muhtadimun tur banget panas lada untur milaraan maksudna mah rada nyeri-nyeri saeutik nyorok-cok cenah bahasana teh laisa eta teh aya naon kauluhu. Laisa eta teh aya itu kauluhu teh pi aksari nu sahil matni dina lolobana pirang-pirang tulisan matan mah. Jadi maksudna teh wa kauluhu sareng ari dawuhan musannif lafad wa launuhu aswadu muhtadimun lajaun laisa eta teh aya itu kauluhu teh pi aksari nu sahil matni gitu ta maksudna mah. Wapi sihahi jengeta tetap ina kitab sihahma ihtadama ari ayah lapad ihtadama ihtadama ari banget berem nak narima banget berem naon adamu getihna istadat tegesna narima banget naon humrotuhu berem nak itu dam hatta swada sehingga yen narima hideng itu dam waladaat jeng kaya-kaya ngaduruku kana itu dam tenawan anaru sena panasnya sok disebut milaran atau nyorok-cok hatta ahrokot sehingga yen ngaduruk itu nar hukana itu dam jadi asa getih kaduruknya panas suratnya. Taeta naon head. Satuluyna nomor kedua teh aya nipas wan nipasu huwa adamul khariju akibal wiladati tapi cekap heula nya wallahu a'lam bisawab.